Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya, nu jumanco abandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan dilajeng abandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga takitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin mangga dilajeng ngebandungan dongeng na sok ah deh. Katingali ku sirawing harita Kartika geus peureum nandakeun sare. Atuh geus kitu sirawing terus init. Satadina mah sirawing derek terus labas ninggalkeun pamukiman macan liar. Tapi waktu ngaliwat kalebah salah sahiji imah anu rada anggang ti imahna Bah Bewok. Sirawing bet katarik perhatian ngadenge sora anu keur ngalobrol. Keur sirawing geus apal deui ka sora awewe anu keur ngobrol nu tayalian ti sorana Narsia. Kajurung kurasa panasaran. Sirawing terus ngadeukeutan ka lebah imah nu jadi sumberna sora anu keur ngalobrol. Waktu sirawing ngintip jeung ngadedengekeun tetela anu keur ngalobrol teh Narsia jeung Gempar geuningan. Gempar anu harita keur cumarita. Narsia. Dina mangsana engke urang miang kalas pabuaran. Ulah nepikeun ka aya anu nganyahoankeun Narsia. Sabab akang ka Bah Bewok anu jadi bapa. Teu bebeja ngeunaan bakal ini cing Narsia mah. Kitu nate lantaran akangnya akan Narsia, Narsia. Demi harep mun Narsia kudu panggih jeung bahaya. Abdi ngarti Kang Gempar. Malah tumeuwuh harepan dina hate, Kang. Miharep sangkan jadi wanita anu boga ilmu pinunjul. Sabab jadi awewe biasa mah kabilang dilewodeh geuningan. Yang sok dihina bahasa geningan Kang. Seperti nukaranapanku dari abdi. Anu taya ajen sapeser dihina jeng dinyerikin kunungaran sirawin Kang. Numatak cekakang oge Narsia. Nasib urang memang sarua Narsia. Numatak urang kuduniangan cara gisan bisa malaskan nyerika sirawin Narsia. Di mana engke urang geus hasil ngayakinkeun ilmu di alas pabuaran, mangka sirawing engke bakal ningalikeun kana kayaan hubungan urang Narsia. Geus bisa dipastikeun maehna bakal nyarian hate Narsia. Jadi wayahna samemeh urang miang ka alas pabuaran mah Nyai cicing we di dieu. Ulah ka mana-mana Nyai. Sangkan taya anu nyahuin ke Narsia. Kajaba aki uag. Eta mang ke kuakang bakal dibejaan sarta dijelaskan kuakang. Ya Narsia teh wanoja anu dipikat cinta kuakang Narsia. Gempar geus kawilang teu asa-asa deui dina negrakeun kaayaan hatena ka Narsia. Sirawing anu ngintip di luareun imah. Harita kerung dua halis name tepung. Kawilang kagetin oge sabab dina waktu anu singet Narsia geus boga hubungan jeung Gempar. Ari Gempar memang tengah jelaskeun deui ka Narsia ngeunaan kaayaan Bah Bewok anu jadi bapana anu bakal pangantenan jeung Kartika.
Kitu nate lantaran kayak nalsia oge sasat kumanehna disumputkeun sangkan eubeuh anu nyahweun. Sirawing Sri Leutik bari ngomong sorangan dina jero hatena. Nya anarsia, narsia. Nekadeung gara-gara nyeri hate pangaluh tina timuru sigana mah. Teu mangkuk sababaraha lila langsung geus aya hubungan jeung si Gempar narsia teh nya. Malah rek milu ka alas pabuaran sagarupa cenah. Tanda teuing we leungiteunana ki odang anu aya di lembur. Tapi ah karep teh teuing da geus kitu meureunan kaputusan jeung sikepna Narsia. Kartika dikawin ku si Bewok, Narsia beunang ku si Gempar. Dipikiran teuing yah. Loba keneh awewe mah. Mangga teh teuing. Si Rawing memang beda jeung jajaka biasa. Mun seug ninggang di jajaka biasa mah tangtu bakal ngarasa ambek jeung sedih. Tapi manehna anu lila babarengan jeung Ki Debleng di alam bebas meh henteu nyaho kana rasa kasedih sigana teh. Kadenge Gempar harita sumarita deui. Narsia, isuk pageto urang bakal miang ka alas pabuaran Narsia. Narsia kudu ingat kana janji urang duaan anu bakal silih pikat cinta jeung silih pikanya Narsia. Di mana geus beres, urang ngayakinkeun ilmu ti aki uag. Nyai moal bahar dikawin ku dari ke akang nyai. Sora Gempar rada ngakeleter lantaran pangaruh geteran cinta. Narsia netep ka Gempar panona semu anu ceuleuyeut tunuh. Mungguh namahan panyari kana kagelisanana sarta ngahudang rasa birahi jilalaki. Narsia terus nyarita. Sing percaya Kang, lisan anu dikedalkeun ku dari abdi moal rek dibalikan deui Kang. Abdi moal wae panasaran satungtung anu ngaran si Rawing masih kene aya di kieuna Kang. Kacan suka hati muncan bisa melaskan jadi kamanehna. Lumata Kang Gempar kudu benar-benar jadi jago anu mibana ilmu anu punyul Kang. Jadi jago anu tanpa tandingan Kang. Gempar nyekelan leungeun Narsia pageuh nakeran bari terus nyarita deui. Henteu kudu salembang ku masalah eta mah nyai. Sabenerna mah si keneh loba lah ilmu-ilmu simpenan aki uag anu can digunakeun waktu ijin jeung si Rawing. Kangaranan geus kolot memang napas jeung tanagana geus urangan Narsia. Tapi tangtu bakal beda mun akang geus kawasa ilmu aki uang sapinuhna. Mangga si Rawing bakal raksak, bakal rangsak di sasaak awakna ku akang. Tinggalikeun we kana waktuna Narsia. Itu pisan harapan abdi oge Kang. Si Rawing kawilang jumago sarta tindakanana asal ngeunah sorangan Kang. Anu matak abdi benar-benar cicip jenggeuleuh ka si Rawing teh Kang. Si Rawing heuhay bangun anu tuluh. Seuri sorangan bari ngomong jero hatena. Nyeh. Bodoh teuing. Kumaha maneh we eta Narsia? Salah hayang melaskan nyeri ka si Rawing ku cara kieu mah atuh. Memang na si Rawing teh rek nyeri hate ku masalah cinta. Sorry deh. Yeay. No, no Narsia, no. Ya, yeah, cinta jeung awewe. Didaguan maneh Gempar mun heueuh hayang ijin wawasan deui jeung si Rawing mah. Didaguan, dek di mana dek iraha oge lah. Sok. Tepikeun ka beulut jangjangan oge mah burung di daguan. Ya.
Jeung aing teh tunduh deui lah. Mending keneh balik heula we ayeuna mah ah. Nungguan waktu anu tangtu geusan balitungan deui jeung si Berwok. Jorela cileung cileung. Las. Jirim Sirawing ngiles di antara beulag-beugna peuting. Dina peuting harita mah taya kajadian naon-naon anu lumangsung di pamukiman Karaman Macan Liar. Ngan dina poe isukna si Jalil kawilang paciweuh sababah Bewok anu jadi pamimpinna bakal pangantenan jeung Kartika. Ari Ki Jalak meunang pancen ngalakukeun embaran tea ngeunaan sayembara jiwa Sirawi. Sing saha anu bisa mawa sirahna Sirawing mangka bakal meunang hadiah saperti emas perhiasan ti Ki Jalak. Sakumaha anu jadi rarancang Aki Uwag jeung Bah Bewok. Diharapkeun ti paguron-paguron para jago jeung jawara anu can kungsi lunta atawa turun gunung pada ari indit pikeun yangan Sirawing. Lantaran kabita ku hadiah anu gede. Lian ti eta tangtu bakal ngerasa penasaran hayang ngajajal ajen pangartina Sirawing. Teu matak aneh mun dina waktu anu teu lila ngaran Sirawing jadi sering Senin kalemekan Ahad kacapangan. Jadi bahan caritaan balalea sabab embaran teh geus nyebar jeung rekab ka tiap-tiap daerah. Para jago jeung jawara lalunta ti paguron jeung padepokanana. Malah anu cicing di tempat bencil mah harita talurun gunung. Nu jadi udagan kaya deui kajaba ti neneangan nungaran Sirawing kalawan modal pangarti nu kacangking ku dirina. Malah nu jadi kapanasaran keur para jago jeung jawara lalunta mah. Eusi wawara anu ngajelaskeun yen Sirawing teh kawilang jalma anu jahat tur talengas sarta ngalakukeun jago tanpa tandingan. Caturkeun harita di tempat atawa dumuk matuhna Bah Bewok. Aki Uwag jeung Gempar datang nepungan ka Bah Bewok rek pamitan mulang. Aki Uwag numihilaan muka caritaan. Bewok. Yeweg ayeuna rek mulang ka alas babuaran euy. Si Gempar milu jeung dewek. Geus diomongkeun leuwih teu heula ku dewek. Si Gempar sina leuleuman ngayakinkeun sakabeh ilmu dewek euy. Kalah engke dina waktuna boga kamampuan ilmu anu binunjul ngeunaan Sirawing jeung kulu salempang sabab bisa dipastikeun para jago jeung jawara geus loba anu lalunta neangan Sirawing. Kitu tah Bewok Berwok. Bah Bewok neuteup antep ka Aki Uwag bari tos nyarita. Naon anu dicaritakeun ku Akang kaharti pisan, Kang? Ngeunaan si Gempar memang sakuluna milu, Kang. Sabab diharepkeun ke manehna nu bakal ngagantikeun diri kula dina waktu anu bakal datang, Kang. Ngan sok sanajan kitu, ulah nepikeun ka dibantu mun butuh ku bantuan Akang. Anggeun si laing mah Bewok ari geus kitu teh euy. Keur dewek ngarek ngoreteun tanaga deuleu Bewok. Anu kudu jadi bahan perhatian keur ilaing mah kahale bisi Sirawing datang ngabongohan. Sabab sanajan malehna geus jadi udagan para jago jiwana, dan bisa dipastikeun aya nu mampu ngungkulan ilmuna euy. Bener, Kang. Lumatak ye barudak kabehanana eueuhan teu waspada setiap waktu pada ngajaga, Kang. Sangkan ulah kabongohan ku kadatangan Sirawing. Namua nungkulan heula yeuh kula pangantenan, Kang. Pansa geuleug-leuk pangantenan, Kang.
Masalah bikang mah kopi ker silaing bebok. Isada silaing mati baheula. Lamun teu blak-blak mun teh sok jangar kana hulu sia mah. Dewek bagus teu boga kahayang seperti kitu leuleuh sia bebok. Komo ieu nu rek kawin teh aki-aki bongkotan. Buat matak sabal leuna oge aing mah. Kumaha gembal geus saya ge pikeun miang ayeuna Aki uag harita ngaret ka gempar. Anu direret terus ngajawab. Saya gawa. Nya kitu we bah. Wayahna ku ninggalkeun ieu wilayah patempatan lantaran rek neuleuman ngayakinkeun ilmu ti anu jadi uwa bah. Bah bewok neuteup antep kanu jadi anakna. Teu lila terus nyarita. Nanaon gempar dewek ngarti deuleu gempar balah maneh ku lusing bener-bener junun dina neuleuman ngayakinkeun ilmu wa maneh deuleu gempar dewek miharep engke maneh jadi jago anu boga kamampuan leuwih punjul tibatan dewek sia bisa mapakan kana ilmu nasirawing. Keur aing bagja tangtuna oge. Lamun nepikeun ka kitu. Dewek masih kene mampu mimpin di dieu. Tepikeun ka maneh anggeus tamat taikeunkeun ilmu ti babuaran euy. Oh. Naon nulisankeun ku Abah tangtu bakal diperhatikeun, Bah. Kalumangsungan kahirupan macan liar memang ngabutuhkeun pamimpin anu leuwih punjul ilmu na tibatan Abah, Bah. Buktina ayeuna pamor macan liar geus ngurangan alatan ku tindakan sirawing kitu tabah bener gempar bener bener teu salah euy teu salah teh lo matak maneh kudu bener-bener dina neuleuman jeung ngayakinkeun ilmu ti uwa maneh euy gempar sabab anu bakal ngagantikeun dewek eueuh di kajaba ti ilahi gempar. Kitu tah katang tuanana. Mi hape si gempar anak kula Kang Wag. Kelang bewok. Degulu salam pang dulu. Dewek memang geus nekat gendila hate bikin musuh sarta ngasakeun pangartina si gempar. Sakabeh ilmu dewek bakal diturunkeun diwariskeun ka manehanana bewok. Malah aya ilmu anu masih kene keur diolah ku dewek deuleu euy. Tang dewek tau ge bakal dibikeun ka si gempar. Wali koreteun ku aing bamoal. Tutas ngarasa cukup mah ngobrolna harita Ki Uwag jeung gempar terus pamitan arindi. Gempar harita nyelang nyampeur heula Narsia. Da puguh geus dijelaskeun sacara rarencepan ti samemehna ka Aki Uwag ngeunaan Narsia. Tetela keur Aki Uwag mah teu ngarasa kaberatan. Komo ieu sasat Narsia oge sarua rek guru ilmu kamanehanana. Sanggeusna eueuh Aki Uwag jeung gempar mah haritah bah bewok jeung si Jalil terus paciweuh deui. Ngurus jeung ngatur sagarupana nu dibutuhkeun mangsa bah bewok. Pangantenan jeung Kartika. Sakabeh anggota macan liar eueuh anu henteu digawe. Kabehanana pada ngalaksanakeun pancen sewang-sewangan. Luyu jeung parentahna si Jalil anu dipercaya ku Bah Bewok pikeun ngurus ngatur sagarupana. Da puguh jumlah anggota karaman teh cukup loba. Teu matak aneh mun dina waktu anu henteu lila pagawean teh geus baleres. Saterusna si Jalil harita nepungan Bah Bewok. Anu harita keur diuk karendeng jeung Kartika. Ningali kadatangan si Jalil, langsung Bah Bewok tumanya. Kumaha geus beres sarupana keur ke hajat teh Jalil? Heuh, keur pesta pangantenan teh.
beres bah lah. Kan beres hajat mah jelas kudu neangan dibekel bah. Sabab urang bakal beakeun bekel keur kahirupan anu saterusna bah. Aya bahan koredas bah. Aduh tenang masalah eta mah Jalil. Apan ilaing bisa mimpin langsung geun ngaranjah pilemburan deuleuh. Sabab ku eueuhna si Gempar anu milu ka aki uwag. Dewek terus terang mercayakeun sapinuhna dina sagarupa halna ka si laing euy. Kumaha teh Jalil? Kaharti bah. Ngan eta we beurat jadi arti ari sagarupana leumleuhkeun ka kuring mah bah. Da eta Gempar make jeung milu ka paburan sagarupa atuh. Padahal sakudua mah Gempar abah anu mimpin barudak teh. Yeah. Beungeus montong make jeung ngomong anu lain-lain deuh Jalil sia teh. Ha? Pokona mah si laing anu ngatur sagarupana sadegekeun di omongan aing. Dewek geus netepkeun waktuna dina poe isukan ngalaksanakeun pangantenan teh Jalil. Bejaan sakabeh anggota. Poe isukan pesta pangantian dewek teh bakal dilaksanakeun bejakeun. Kumaha sugema euy ngadengena Kartika euy? Kartika. Bah bewok ngarangkul Kartika kuleungeun katuhuna nu diuk digigireunana. Kartika imut bari terus neuteup ka si Jalil sarta nyarita. Nyatang tu we sugema atuh abah. Kan ngeunaan undangan. Nah moal aya nu diundang kitu Mang Jalil. Terus teh saha anu bagian masak? Da sakuluna mah awewe atuh nu geus biasa kana masak. Da kitu kuduna kangaranan anu masak mah Mang. Si Jalil ngabagikeun panetepna ka Bah Bewok jeung Kartika terus ngawalon. Ari ngeunaan undangan mah Ki Jalak anu bakal ngonang paguron-paguron anu geus ngaku kana kakawasaan Bah Bewok kitu. Kitu deui ngeunaan anu masak ku Ki Jalak bakal didatangkeun ka urang nya ka dieu kitu. Malah dina poe ieu keneh siga nama ieu. Henteu kulu salempang lah. Ngeunaan masalah eta mah kitu. Eh tukang masak, dek pernah salah unangan, tenang lah geus aya bagian-bagianana. Bah Bewok seuri deui nanakeun hati anu sugema karasa ku diri. Pokona mah lina poe isukan mangsa lumangsungna pangantenan sakur nu datang kana undangan tangtu bakal leuwih ngajenan ka abah. Sabab abah geus meunangkeun geus nyandingkeun parawan anu geulis anu mencrang anu bahe nolnerkom. Ah pokona mah anu papal. Wah, eueuh sabadeunana geulis. Tah jadi kitu Kartika, Jalil. Nya kumaha bah? Ku si laing tita salah sarung barudak sina ngabejaan ka Ki Jalak. Si laing beulat-beuleuting sia teh. Nu keur popolah kudu buru-buru sina datang ka dieu euy. Sabab isukan pesta pangantenan gitu. Oke bah, beres bah lah masa eta mah. Malah meunang keterangan ieu teh bah. Ngeunaan embaran sayembara teh ya bahnya tetela geus nyebar dan rekap ka unggal tempat bah. Aslina bah. Malah geus loba para jago jeung jawara anu lunta ningalkeun sirawing bah. Lantaran kabitaku hadiahna gitu. Jadi geus jelas si rawing teh keur diteteangan sarta jadi udagan para jago tea bah. Nya kitu tea mah kawilang gancang. Oh gawena tah Ki Jalak teh bah.
Syukur atuh ari kitu mah Jalil. Mun kitu mah si Rawing bakal diteteangan sarta jadi udagan para jago anu hayang hadiah gede teh beureunnya. Lebok si Rawing. Hakan si aku maneh Rawing. Samemeh bisa malas pati ka aing. Maneh geus kabulu kojor sia. Panung harti mau laksana malas pati ka aing si Rawing. Suka jeung seguma kana hatena tah. Ayeuna mah geura laksanakeun urusan sagarupana Jalil euy. Beres bah, beres tenang lah. Geus kitu mah si Jalil terus mundur di hareupeun bah bewok jeung Kartika. Manehna rek nita salah saurang anggota macan liar sina init ngabejaan kaki jalak. Sabab geus aya katangtuan ngeunaan waktu anu geus ditetepkeun mangsa bah bewok pangantenan jeung Kartika. Satureukeun di hiji tempat anu katelah pasir wangi aya hiji imah panggung. Eta imah kawilang anggang ti pilemuran. Nu aya di jero imah kawilang lalaki kolot nu pikeun dunya kajawaraan mah geus nyarahweun. Kawilang lain jalma sambarangan katelah Ki Badewa. Harita keur diuksila pahareup-hareup jeung lalaki ngora kawilang muridna anu katelah Agus Mandiri anu meunang julukan si Jari Sakti. Ki Badewa anu harita keur cumarita. Ah. Jadi jelas urang teu bisa ngantepkeun kayaan anu lumaku dina waktu ayeuna. Sabab antara kula jeung Ki Debleng teh kawilang sobat malah geus lir upama jeung dulur. Ayeuna si Rawing nu jadi muridna di sayembarakeun. Jelas kasalamatan jiwana bakal kaancam euy. Si Jari Sakti neuteup ka guruna terus nyarita. Abdi ngartos kana kasauran Ki Guru. Eta sayembara bakal narik perhatian pikeun para jago. Oge para jawara nu kabita ku hadiahna. Si Rawing bakal diburu pikeun di ala jiwana. Malah nurutkeun embaran sayembara mah. Si Rawing teu kawilang jalma jahat. Kumaha? Ari keur kula mah henteu percaya kana eta embaran sayembara. Sabab kula boga keyakinan Ki Debleng teh lain jalma jahat. Malah tikeur ngora keneh oge babarengan jeung kula. Merangan kana tinggalakan laku kajahatan. Kumali jeung eta hidep yeuh. Kudu nyelidik pikeun mastikeun bener henteuna si Rawing ngalakukeun kajahatan yeuh. Janten upami kitu mah abdi teh kedah lunta. Upami jelas si Rawing teu ngalakukeun tindak kajahatan. Jelas abdi kedah ngabantu si Rawing tina tindakan para jago oge jawara anu miharep katarik hadiahna. Pasina oge bakal ngarah jiwana si Rawing. Weh. Angtu bakal kitu kaya nu lumaku. Lumata geus waktuna ayeuna hidep yeuh. Jari Sakti hidep. Agus Mandiri lali ku Abah jadi si Jari Sakti. Kitu nanti lantaran kula boga keyakinan ilmu silat kula anu nyata Jari Sakti memang geus kacangking sapina ku dari hidep. Amalkeun eta ilmu pikeun merangan katoliman jeung kajahatan. Upami kitu mah abdi bade pamit be sajang ngalaksanakeun rupi anu disaurekeun ku Ki Guruna be. Nya. Cung geura lumaku. Pral gramiang. Muga salawasna aya dina panang tayungan nu malaha kawasa. Geus kitu mah si Jari Sakti terus ini dijajabkeun ku paneuteupna Ki Badewa nu jadi guru.
Waktu si Jari Sakti ngambah ka sababaraha jelemur, harita jadi meunang katerangan ngeunaan si Rawing anu sabenerna. Jelas lain jalma anu ngalakukeun tindak kajahatan, malah sabalikna si Rawing anu empes karaman macan liar anu dipimpin ku Bah Bewok. Kawilang karaman anu henteu weleh nebarkeun mamala ka satiap pilemburan. Geus loba jalma anu teu boga dosa jadi korban kekejemananna bari dirampok harta banahna. Waktu ngambah ka lembur anu sejena harita Agus Mandiri si jari sakti. Terus ngadoleuleuh di salah sahiji warung. Kituna teh lantaran lapar, beuteung hayang dieusian. Sima warung kawilang somiah dina ngabagiakeun ka sakunu datang ngadoleuleuh di warungna. Kumaha rek ngeresakeun tuang ieu teh? Mun eda mah asna nu ceuk kapelah ulah dukeun ka mentung teuing mah. Bari mairan alas dahar keur Agus Mandiri harita si Jari Sakti. Sima warung ngajakan ngobrol. Nya alas meujeuhna meureunan eta mah tong seuting mah. Tong mentung teuing. Mohon. Ya meujeuhna we mah. Ya batuna mah talangkung mah. Eta mah sok nyokotan sorangan we rencangna mah. Eta aya beuleum asin, aya pais lauk atawa pais lele. Lalap da jeung samal tah sok. Ari diperhatikeun ka umah sigana teh lain urang dieu nya. Saha teh anu kasep teh ieu teh? Abdi wasana mah pun Agus Mandiri mah. Saha? Agus Mandiri. Noro bejeng banget ya budak teh nya kasep. Nya someah. Memang saya seorang dia mah. Kalau sanwe ngambah kaya lembur, teras lapar hoyong nedak mah. Nyadi bujeng we ka dia. Ya punten we, ya teh Cep Agus, hari mak mah sok rada talete gitu. Nyada eta sokur anu datang ka dia, ka bilang jalma-jalma anu anyar pinanggih teh. Nu ditanyakeun taya deui iwatina nanyakeun sirah. Winjang Sirawing. Mun dah bege sami mah. Rek naraoskeun ieu teh sugan, mah apa di mana ayeuna eta Sirawing teh dumuk matuhna mah. Tuh nya. Da moal salah atuh. Nomatak mah tali naraoskeun jenengan oge. Sok atuh bari tuang. Mah wape ngobrolna sok. Bari ngahuap sok-sok ulah kaganggu Cep Agus. Bogoh nyeta amate kungsi ngadenge ari kana ngaran mah. Ngancan kungsi ari pangih dikieuna mah. Atuh pangeusi lemur da apa mah mah. Bati aya nu ngaran si Rawing di dieu lemur mah. Bari ngahanca alasna harita Agus Mandiri si Jari Sakti jeung si Mak Warung terus ngalobrol. Sima warung neruskeun dicaritaanana. Tapi diperhatikeun ku emak, Agus mah beda ieu teh. Da anu mangkukna jeung kamari. Nya anu daratang nanyakeun si Rawing, kawilang jalma-jalma anu arulat jahat sigana teh. Da kalah sarjeung ngamusuh sigana teh ka si Rawing. Bet benten Agus mah nya. Benten jeung anu kungsi datang ka dia. Abdi kawilang wargi si Rawing mah. Ha. Acep teh wargina si Rawing. Kumatak dipilarian teh nyaeta ku hoyong tepung jeung si Rawing ieu teh mah. Nya sugan we atuh bisa tepung kasep.
ngan eta mamah nu jadi lieurna teh aya embarean sayembara eta si Rawing teh jalma jahat. Tapi ceuk beja deui mah si Rawing malah anu ngaburak balik pamukiman karaman macan liar teh. Manya jalma jahat nina kalu jalahat. Kabeh lamur geus nyalahweun kumaha kajahatanna eta karaman, Cep Agus. Abdi ge memang teu percaya kana eta embaran sembara teh mah. Ngan ku ayana eta sembara bakal loba jago jeung jawara anu kabita ku hadiahna. Terus pada nariangan atawa ngaburu si Rawing wargi abdi teh mah. Eta kayan teh jelas kawilang henteu dipiharep mah. Ya benar kitu Cep Agus. Kan ari mamah boga kayakinan mun tea mah benar. Si Rawing lain jalma jahat. Bat asa piraku henteu ditangtayungan ku nu maha kawasa. Tuh. Geus aya dewe nu datang muruk ka dieu. Anyar pinangih dewe ke mamah ieu Cep Agus. Si Mawarung neuteup ka hareup merhatikeun kalebah dua jalma. Awewe jeung lalaki anu geus araya umuran muruk kalebah warung. Agus Mandiri si Jari Sakti ngareret sakeudeung nilik dina wanda baju nu dipake, jelas eta dua jalma teh lain jalma biasa. Teu salah ijiran Agus Mandiri si Jari Sakti sabab eta dua jalma teh kawilang geus boga ngaran di dunya kajawaraan. Nelahna sapasang iblis parang kritis. Datang ti Tatar Wetan terus pindah ka Tatar Sunda muka paguron. Sapasang iblis parang kritis salaki jeung pamajikan kawilang katariku hadiah saimbara. Lian ti eta oge ngarasa panasaran hayang acajal ajen pangartina si Rawing. Sabab moal samata-mata disayembarakeun mun si Rawing teu mibanda elmu silat anu punyul. Agus Mandiri neruskeun hancadaharna. Sedengkeun sapasang iblis parang kritis ngajang tenang tung dihareupkeun warung. Nu lalaki harita terus nyarita ditujukeun ka si Mawarung. Ngomong Sundana masih kene campur jeung basa Jawa dina logat urang wetan. Aku regowo arep tanya. Praku untuk nyao. Coba jelaskan. Gimana ngetak cicing nak lu alane si Rawing? Pokoknya kudu nyao. Entah kudu sing jombo-jombo tak. Nu awewe na oge harita milu cuma rita. Logat nasarua da puguh pada urang wetan. Aku kanti lima. Pecuni kakang regowo. Kuring duaan ketelas pasang iblis parang kritis omak. Jadi narena tanya ke Nana, di mana ngetak si Rawing cicing nama? Agus Mandiri si Jari Sakti masih kene tetep nonggongan bareng nginum cai tina sangkir awi wulung. Si Mawarung jadi keketegan hatena. Paromana ngemuka kaget. Deya lamor mah. Daya nungaran si Rawing. Jadi mageh ke apa? Cangkung si panggih. Sabab yang itu teh ada waktu senasep. Hanya kau bisa.